Balikan bae tuh Maros, ai kolam renang ke mana? Oh, tuh kapal ditu teras kaluhur, Jung. Yo, ah, abi mana roskeun kolam renang. Ai masalah karcis mah geus lumrah ieu meureun. Di palih mana kolam renangna? Heeh, di ditu tuh di luhur, ka ditu tuh atuh. Lain masalah karcis heuh ka ditu tuh ka kolam renang mah ka luhur. Ih, ah ieu. Abi mah mayar ieu. Keun masalah karcis mun aya nu jagana ieu. Ngan abi mah kolam renangna di palih mana? Ya. Tingali tah. Oh. Ning, ah ieu mah ka luhur ah. Astagfirullah. Heuh, ka luhur. Hah? Heuh, ka luhur. Mana kolam renangna? Heuh, ka luhur. Astagfirullahaladzim. Nah, mana kolam renangna? Eueuh ditu Heuh, tuh mah. ka luhur ka ditu kolam renang mah. Hah? Heuh, ka ditu kolam renang mah tuh ka luhur. Yo, ah kuing mayar ieu kalem. Heuh, di mana kolam renangna? Heuh, ka ditu ka luhur. Hah? Heuh, ka ditu ka luhur. Astagfirullahaladzim. Moal nganjuk, urang ge apa? Astagfirullah. Loba duit mah urang oge. Teu puguh pisan ieu teh. Ku pusing bener ya, ah. Piraku urang kudu naik kana tangkal. Tempo atuh arahna ieu teh. Tuh, ka luhur, ka luhur. Duh, mana? Balik. Cari lok, cilok, cilok. Ah, ieu teh diisieun kieu ieu, cilok loba keneh. Cilok, cilok. Hah? Ah, cilok. Ikan cilok mah eh. Siap. Pareun. Wajahnya mah. Siap. Lu atuh mang tuh. Berapa? Ah, galak dek. Heeh, guru tah. Ya. Ulah teh dibumbuan urang mah. Heeh lah, tadi opan. Ya. Oh, nu pas. Tah hiji-hijina duit teh mah. Saya angsul kan keluar ieu. Saya angsul. Atuh jumlahnya anu lamun usaha di rumah teh atuh. Panas lah kieu wae. Kemana lagi ya? Aku pulang nak ke sebelah timur lah. Ya. Oh, gitu ya. Eh, cilok mah guru ya. Aku pulang nak ke sebelah ting. Ah. Target keluar duit 100 ribuan geus ulah dibeli. Mang, meuli cilok. Siap, sabaraha? 2000. Siap, 2000. Heeh. Oke, ieu mang kecap. Ulah teuing kitu wae geus. Hah? Tuh, Nah, ah. Di guru. Aya angsulna nembe keluar abi teh. Ih, mana aing yang cilok. Oh, geus ulah teuing. Ya. Bukan liar tuh cilok teh. Heeh lah, bari itu jajan lah. Tadi duit pas. Beli cilok duit 100 ribuan. Dari hiji kedua geus lah, aing mah dagang aing kieu mah lah. Harap teuing. Balik aing ke dagang lah, kuat teuing lah. 2000, hiji 2000. Balik. Wah, beli beli beli. Cilok. Nah, siap. Sabaraha, Kak? 2000. 2000. Oh, udah yang itu. 2000 ah. Oh, 2000. Ya. Aya angsulna ku, ah. Ih, anak kumaha tuh? Aya angsulna. Ih, kumaha ieu? Ulah teh, ah. Nya, teu dijual. Ulah, Ulah. itu budak aing ceurik. Aing meuli 2000 duit 100 ribu. Keun bae lah, budak mancing ceurik. Geus Ye. pulang we. Mun yang meuli dagangan? Moal teuing wae nya. Keun bae jeung orang-orang cing ceurik budak mah. Ah, teuing dong. Dagang teh. Gantungkeun aja jeung gatel. Ih, aing. Ban teh asa teu ngeureunahkeun. Kieu euy. Asa rada reyot teh. Dang, pang nempokeun ban anu tukang tah, anu beh kiri. Kempes teu? Hah, Dis? Siap. Masalah eta mah. Aku lah. Mogok di wae mogok teh. Tadi mah jalan ya. Des, terus. Hah? Mau tong di laptop apa? Geus. Aduh. Terus, Des. Anjing. Apa? Mogok sama. Ah. Si goblok ari si budak ditah neuleuh ban ka didodorong. Hah, dasar budak ku aing mah tinggalkeun lah. Tungguan, aduh aing mah. Aduh aing mah teu boga duit mah. Idris. Heh. Ya Allah. Budak sia mah kokok. Hah? Padahal mah budak teh salah apaan? Lumayan, ada setoran gede gitu. Moal aya deui kitu matan ieu. Dan milik mati mana we rezeki. Anjay, si eta duitna anjir mending ngabasna kieu euy. Tah, ieu pan geus mau embe lumayan. Ongkosna sakieu urang teh. Anjir nyewa pisan ti mana kali teh? Tah di Ciamis urang teh ka Tasik, ka Pangandaran, Yu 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 yu. tuluy ka Bandung. Pokoknya Heeh, mawa sagala we lumayan pan balik teh bari ngompreng ke mau sayuran kieu. Ya. Ya mau pilih paket ya. Mau ah, Aing jam heula sakedeung nya. oh sok. Oh, aing aya muatan. Heeh, matak nongkrong di dieu teh sugan muatan jadi nambahan deui. Pokoknya. Oh sok, sok. Eh, ya eh. Ah, dompet aing teu kabawa ris. Mahal tuh. Nyelah 200 mah jeung beli bensin eh. Buah 300 mah eh. Atuh ieu mah Oke sekalian. Tekor atuh aing mah. Oke sekalian ku aing di ongkosan. Heeh, Nya. atuh nya. Heeh. Sok. Anu nya. Motor, butuh mobil. Oh, siap. Naik ka mana gitu, Dis? Kira, di dieu badami ya di nu ieu ya. Bawa balanjaan. Balanjaan. Heeh. Heeh, Nah, bagian iuran sama saton. Yuh, loba pisan saton. Ieu sabaraha? Ongkosna setara. Tasik. Heeh. Sekalian gope we lah. Gope. Eh kayak naik engke. Ayeuna we sekalian ame jongjon aing ongkoh. Anjing si eta duitna loba pisan. Oh, pasti aing balanja modal Oh, oh. 2 3 4 5 gope. Engke Mang Nur di mana tungguanna? Eta di dinya we di warung. Oh, di warung. Heeh. Ya urang balik di ieu ka ditu nya. Urang ka ditu kan. Heeh. Nya. Heeh. Ayeuna mangkat nya. Ya, Pak Sok. Hati-hatinya siap. Aris 300, di si Didis 500. 800 guys di tangan. Milik mana wae orang baik mah gini ya.